Teman-teman, ayo sini kumpul, filmnya udah mau mulai. Ayo kumpul. Tunjukkeun heula marana gadis. Siapa? Selamat menyaksikan. Atuh enak sia teh mandi-mandi nah jadi parawan teh meuni, astagfirullahaladzim, peje kucel, peje lobok kutuan sia teh erna uyuhan hirup ge. Marek lah atuh sia teh erna kalalaki ari kieu we mah. Ampun teuing ah. Ih, Terus mah teh bang nyiaran. Nyiaran. Kalah lalaki. Mama agama. Eh jodoh mah mah geus anu ngatur tenang we na Mana gede kalau Nyanyo. kutuan mah. Ieu nyanyo era nikah wae jeung lalaki. Sana. Itu aya wae ge jodoh nama. Paling didoakeun Tah, atuh tadi sia mah. kutuan ah. Tah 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 itu berarti dah. Oh, kamari teh boga sisir kerep. Au au au. Lalona nak mak. Alah urang teu karasa. Ah jadi aing kasih sati aing ah. Ih, biasa aing siaran si sati. Cerita-cerita. Ana mah jeung sia geuning ah. Geus ka mah sati di wae di Emang kudu sahat pan eta mah best friend aing meureun aja sok pasea wae ge da. Kumaha da babaturan. Ih, aing jadi inget ah. Sia loba dosa tak ka sati belengan ge. Heeh, karena ge jadi inget kamari anu masalah bansos kamari mak. Terus kamari. Heeh, nama teh nyaho nya. Naon emang? Nah, anu menang kamari bansos beas di desa. Heeh. Eta teh sebenarnya mah hak masa teh ku Erna mah dicokot au. Jadi sama ku boloon. Saya disisieunan si Erna. Ah, sungguh sieun wae. Gantian ah, buka hutang mah naon wae ge. Hutang mah gantian. Mun Kok geus pae mak saya didatangan sia. Erna, biasa aing gantian Erna. Gitu, saya teh sieun kalau seuri. Moal mungkin mah ngaran aja lemah geus eueuh mah moal mungkin Ih, cek saha? Kamari kita tangga aing eta babaturan aing anu teh itu tuh. Saha? Kan paehnya. Eta teh mama eta teh paeh. Tatanan boga hutang tapi duit teu dibayar, ditagi. Anak duit aing gitu sampai seserian. Saya teh sieun. Ah, mama nyisieunan meureun ah. Ih beneran Erna aing mah bobo iya ngabejana nggak kolot bareng ka budak. Atuh make Karunya kasih dia berasa kayak didatangan dicekek ku si Sati kumaha. Astagfirullahaladzim. Ih, pokoknya mah bayarnya. Bisa didatangan. Erna, Erna gitu. Bener mak. Bener lah tanya ke ka ustad, ka ustazah. Pasti ge, oh lah hutang mah aja gue bayar berat. Ih, saya gitu buat nu pae. Heeh sih. Tapi kan mak kamari mah kan ngaranna jelema hilap teh nah mak. Sama hilap tunggal bulan ah. Hilap mah sakali ge geus sama tunggal bulan katagihan ada hilap deui ah gitu. Yang geus selangke digantian urang urang Erna kayak kasih gadis ngomong. Naon? Gantian aing ngomong iya. Oh, kan anakku kudu ngomong heula meureun ujuk digantian Sok beasna kasih gadis tah gitu. Kamari teh beas sabaraha liternya? 10 kilo meureun. 10 kilo emang. Oh lah. Ah boleh gantian ya ah. Hidang. Sabah sia sih, sia mah ku si sate. Saya pilih sini banyak, Cek. Ini ngambil pepaya aja gadis. Tuh. Ini ada yang mateng. Jangan, Cek, punya orang. Kalau dulu kan punya Allah, Cek. Ngapain sih capek-capek masak? Ntar mending makannya di rumah aku aja. Apa-apa, Cep. Suruh yang bekas nenek ambilin dulu kan udah habis, Cep. Jadi aku harus ngambilin lagi, Cep. Kamu nggak takut sendirian di rumah, gadis? Ya, mau gimana lagi, Cep? Emang kamu mau nemenin? Kan kita belum nikah, Cep. Gak boleh lah, Cep. Siapa juga mau nikah sama kamu? Mau ah. Cep, ini Cep tuh, Cep. Ah, berat ah. Cep, kapan sih? Mending kamu sama papa kamu minta beliin kompor, kompor gas. Apaan sih nyari-nyari kayu? Kata nenek takut meleduk, Cep. Gini repot, gadis. Ih, mana banyak itu tuh gatel bambu. Ih, ngapain sih? Bantuin apa, Cep? Ini banyak, Cep, sebelah sini, Cep. Capek ah. Ini pohon mangga nggak ada buahnya ya, gadis? Di sana ada kali. Cep, berat-berat ini mah, Cep. Kamu cari yang banyak. Ini banyak semutnya, Cep. Jangan jauh-jauh, gadis, ada ular lu. Cep, bantuin. Ini nggak mau ah. Nih, gadis. Ini ada mangga jatuh, gadis. Ini lumayan. Cuma satu doang sih. Nyari lagi ya sana. Iya sih, Cep. Ah, barang gawe wa geus nah. Ah. Mana lagi nih, masa satu doang sih ah. Ngapain tuh nenek-nenek? Kerjain ah. Ngejo geus, maraban hayam geus. Nanaonan deui ah. Ira. Hah? Ira. Hah? Asa suara si sapi. Ih. Hah? Ilok mah si sapi, nek nembongan ka aing, hah? Ih, sapi, oh sapi itu sapi. Urang geus beda. Ah! Mas lah durik bae. Tapi bener eta. Oh, sih? Erna mah jadi sieun ah. Sieun naon? Heuh, bayar sieun mah. Ih, lagian siapa main cokot wae atuh, bansos dah. Jangan. Jangan di wae ini teh. Jangan, jangan. Aing geus sasapu di pipir, aing diharewosan si sapi, jawab. Kok diharewosan? Heuh, jawab. Aing keur kieu ngalamun di dieu teh. Hiliwir angin. Ira, gitu. Lama dedengan sia kan sama bolok meureunnan. Hi, hai, jawab, ha. Hi, perasaan aing teu boga hutang, teu boga naon ka si Sati, jawab, ah. Kumaha? Saya didatangan. Hi, kan suara si Sati aing kadenge, aing keur kitu mah teu budag ieu, jawab. Kor. Kumaha? Boh teh mata ucing mah atau hayam atau beurit gitu. Hah, suara anjing? Ih, lain, lain. Suara si Sati aing wau. Hi. Saya boga hutang teu? Hah? Saya boga hutang teu? Ih, hutang. Ih, aing, aing heuh. Aing pernah nginjem duit goceng beli cabe. Ih. Beli cabe doang. Ih, gantian duit Ih, goceng itu mah beli. sama pae mah Cabe 1000. ditagih si Sati. Gantian aja 1000 ge pamali. Ih, aing kumaha itu? Gantian ge ka si gadis. Ih, Ih. ih, kumaha? Siap, ayo. Ayo saya didatangan Ini saya kumaha Erna bea? Bayar lah. Beneran eta Mas Sati? Hah? Beneran? Beneran tuh? Ih, ha, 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 ha. Aing tadi sora si Sati. Sieun. Ih, kumaha aing ah. Ih, aing ngaganten ka si gadis gocengnya. Oh, omongkeun. Jadi si ibu aing kasih senantara budak ira. Hah? Perasaan anu pasti sama sia wae deh si Satinya. Kini malah nyingsinan ka aing. Utang lantaran duit goceng. Lanjut, lanjut, lanjut. Utang. Enak balik lah sakedeung nya. Tah si enak. Enak balik lah sakedeung bukan balik balik lah. Ih, Utang lantaran duit goceng aing disingsinan si Sati, si Sati ku kabina, Jot. Ih, si anak kunaon si Jot? Nya eta budak. Kumaha aing? Bayar kasih gadis ngomong ih hutang emak gitu ka emak keur eta bayar, mayar hutang. Aing teu boga duit, Ijot. Astagfirullah Tapi menang atuh goceng. minjem ke lah, Oke, Jot. dibere ku aing gitu. Geus ganti ka aing paese kumaha? Ganti. Duit sorangan ulah nang nginjem deui. Eh, baskom nak. Tenang Mas Sati. Ulah nyingsieu nanya pasti diganti ya tibang beas sabaraha si beas. Eta mah nini mah ngisieunan doang. Ih, ih. Ih. Beas teh beak, astagfirullahaladzim, poho banget. Aduh, kumaha ieu? Aduh. Aduh. Mak. Aduh, eta seorang. Balikeun beas aing. Beas aing. Balikeun. Balikeun. Balikeun beas aing. Bang, oh, jauh.